Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh patepangdai sarang ibu di Ta Fitri Dina pelajaran bahasa Sunda Alhamdulillah murid-murid Nugia -murid, Sadayyana teras di Pasien kesseatan ku Gusti Allah sarang semangat dijarna amin dinten Ayenate Hida badai dijar ngenaan Mika weruh kecap sabalikna saat acan dikawatan Hayu urang macakan hela basmalah sesarengan Bismillahirohmanirrohim kecap sabalik na nyaeta Antonim atau lawan kata Dina buku hidup kaca o 40 ayah contohna nyaeta ayaah kecap indi sarang pulang indi kecap sabalik na teh pulang yang Indit Hartina pergi Mulang Hartina pulang Contoh kalimana Kuring indit ke sekolah Adi kakara mulang ti sakola. Tah sepetos gitu. Indit Hartina pergi, mulang Hartina pulang. kalinya indit Hartina pergi hartina pulang Harna pulang ettate contoh kecap sebaliknya Aina Hayyu orang kerjakan contohkah hiji ayat kecap beang sareng peting berang Hartina siang peting Hartina malam contoh kali mahna Arihudang ulah dan berang teing Ari sare ulah peting-teing Ainaku hidup dilajengangkan nomor 2 dugikan nomor 10 dua kecapna kenca sareng katuhu kencak hartina kiri kattuhu Hartina kanan nomor tilu Loba sarang saetik Loba hartina banyak Saetik hartina sedikit Opat panjang pondok Panjang hartina panjang Pondok hartina pendek Teras nomor lima Luhur handap Luhur hartina atas Handap hartina bawah Aina nomor genep Jangkung pendek Jangkung hartina tinggi Pendek hartina pendek Tujuh bulat gepeng Bulet hartina bulat Gepeng hartina gepeng Delapan Ipis kandel Ipis, hartina tipis. Kandel, hartina tebal. Salapan, hujan, halodo, hujan, hartina hujan. Halodo, hartina kemarau. Sapuluh, jauh deket. Jauh, hartina jauh deket. Hartina dekat. murid-murid eta contoh kecap sa balik na anu ayahdina bahasa Sunda Mung sakit tue video A wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.